Riyadhus Shalihin. تصنيف الإمام المحدث الفقيه محي الدين يحيى بن شرف النووي Anu langkung kamasyhur ku sebatan Imam Nawawi. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umar Ibn Khattab nu dimuliakan ku Allah. Alhamdulillah orang tepang deui kanggo neraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Urang tos dugi kana bab al-mubadarah bil a'mali sholihah. Gura-giru dina ngalakukeun amal soleh. Teras hadis nu ku urang nuju dibahas hadis nu ka-7 dina bab ieu yen Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngadawuh badiru bil a'mali sab'an hal tanziruna illa faqran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mautan mujhizan aw ad-dajjal fasyarru ghaibin yuntadhar aw as-sa'ah fas-sa'atu adha wa amar. Gerak enggal-enggal aranjeun ngalakukeun amalan samemeh datangna 7 marabahaya. Aranjeun teu nunggu naon wae oge kajabi nunggu 7 marabahaya ieu. Kahiji kamiskinan, kurang tos dibahas. Kadua kakayaan anu ngalaleikeun. Katilu panyawat anu ngaruksak. Kaopatna pikun. Kalimana maut anu ngadadak. Kagenepna dajjal. Kaawonan anu gaib anu bakal datang. Katujuhna kiamat. Saestuna kiamat langkung dahsyat sareng langkung pait. Ieu 7 perkara anu ngabahayakeun iman urang atanapi kahirupan urang dunya dugikeun ka akhirat. 5 diantawisna ku urang tos dibahas. Urang tos ngabahas kafakiran, kakayaan, panyakit, kapikunan sareng maut anu ngadadak. Tinggal anu kagenepna nyaeta dajjal. Dajjal asal kata tina dajjala. Dajjala teh hartosna kadziba. Dajjal teh bohong. Teras dibentuk kata sigat mubalaghah dajjal. Upami jalmi anu tukang bohong dajil, tapi lamun bohong na terus-terusan disebut teh ku sebutan dajjal. Dajjal makhluk Allah, pamegat manusia anu bakal keluar di akhir zaman. Nebarkeun kabohongan, dugikeun ka ngaku pangeran anu kedah disembah. Teras nunjukkeun kasaktian. Nebarkeun fitnah ku kasaktianana ieu. Kasaktianana oge hebatna luar biasa.
tiasa marentahkeun langit kanggo nurunkeun hujan atanapi nahan hujan. Tiasa marentahkeun taneuh kanggo ngahasilkeun tumbuh-tumbuhan atanapi henteu. Tiasa marentahkeun binatang kanggo ngahasilkeun susu atanapi henteu. Ngagaduhan cai sareng seuneu nu katinggal cai padahal hakikatna seuneu nu katinggal siga seuneu hakikatna mah eta teh cai anu tiis tur seger. Terus manehanana oge si Dajjal kerjasama sareng setan laknatullahi alaih. Setan nurut ka Dajjal dina nipu manusia. Setan diparentahkan ku Dajjal sina bungklekan nyarupaan jalmi. Setan teras nurut. Nalika aya hiji jalmi ibu ramana tos maot disamperkeun ku Dajjal, anjeun lamun ku kuring bapak jeung ibu anjeun dihirup pandai percaya yen kuring teh pangeran. Percaya. Teras weh Dajjal marentahkeun setan supaya datang persis nyarupaan ibu rama na ieu jalmi. Teras setan bungklekan eta teh nu persis nyarupaan ibu rama na eta jalmi nyarios ya bunayya ati'hu fa innahu rabbuk. Hai anaking, anjeun kudu taat ka ieu sabab ieu teh pangeran anjeun. Akhirna ieu jalmi taat. Sareng seueur deui fitnah-fitnah anu luar biasa disebarkeun ku Dajjal laknatullahi alaih. Dajjal teh hirupna teu lami mengukur 40 dinten. Dinten kahiji lamina sami sareng sataun. Dinten kadua lamina sami sareng sasasi. Dinten katilu lamina sami sareng saminggon. Kaopat kalima dugikeun ka terasna sami sareng dinten-dinten urang ayeuna. Tah ieu anu bakal kaalaman ku jalma di akhir zaman nalika si Dajjal laknatullahi alaih turun ka ieu jalmi. Terus weh ieu jalmi teh seuseurna taat tunduk patuh ka Dajjal laknatullahi alaih. Dina tarangna aya tulisan kafir anu kabaca ku setiap mukmin. Jalma kafir mah moal tiasa maca. Tapi jalma mukmin sanes nu buta huruf tiasa maca. Moal tiasa kabaca ku jalma munafik, moal oge tiasa kabaca ku jalma-jalma kafir. Dumasar kana hal eta maka jalma munafik sareng jalma kafir eta anu bakal jadi pengikut Dajjal laknatullahi alaih. Hebatna fitnah Dajjal ngalantarankeun jalmi tiasa murtad ku cara ngiring kana naon, ngiring kana pangbujuk pangosol ti Dajjal ieu. Sanaos jalmi-jalmi terang ieu teh Dajjal. Sanaos jalmi terang yen ieu teh bakal picilakeun di akhirat. Tapi kusabab mun jadi pengikutna bakal hirup senang, maka jalmi nuturkeun ieu Dajjal. Dajjal nyamperkeun ka hiji kaum. Teras ngajak, hayu sembah kami maka ku kami bakal disenangkan. Akhirna mah maranehanana teh taat patuh ka Dajjal jadi pengikut Dajjal. Naon akibatna? Akibatna Dajjal marentahkeun langit kanggo nurunkeun hujan ka ieu kaum jadi naon? Jadi subur. Marentahkeun taneuh kanggo numbuhkeun tumbuh-tumbuhan. Marentahkeun
binatang-binatangna kanggo ngahasilkeun susu. Sejahtera. Terus Dajjal nyamperkeun deui ka kaum anu sanes. Diajak supaya nyembah ka manehanana. Tapi ieu kaum teh nolak alim. Naon akibatna? Enjingna sadayana hartana musnah. Tatangkalan para raeh, taneuh-taneuh gersang, sumur-sumur saat, binatang-binatang para raeh, mas-mas simpenanana sareng artosna ararical musnah tanpa sebab. Bangkrut tur sangsara ieu jalmi. Tah jadi katinggal jalmi anu taat ka Dajjal bakal sejahtera, jalmi anu teu taat bakal sangsara. Coba bayangkeun, kira-kira lamun dipasihan ujian hebat siga kitu, jalmi mending taat ka Dajjal, mending nentang ka Dajjal. Seseueurna mah mending taat. Tong borok zaman Dajjal hari taat tuh. Ayeuna oge jalmi terang korupsi teh dosa ageng, terang judi teh mabok teh dosa ageng, terang ya gibah teh dosa ageng. Tapi ku sabab nyenangkeun anger we dikeureuy dilakukeun. Komo lamun dipaamprokeun sareng Dajjal laknatullahi alaih ya. Kumargi kitu Dajjal teh fitnah anu pang ageng-agengna. Salami sapanjang kahirupan sejarah kahirupan manusia. Teu aya fitnah godaan anu langkung hebat tibatan fitnah Dajjal. Ya. Tah dugikeun ka Allah Azza wa Jalla engke nurunkeun Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Dina pandangan aqidah Ahlus Sunnah dumasar kana Quran sareng Sunnah, Nabi Isa teh can maut. Nabi Isa teh masih hirup, diangkat ku Allah Azza wa Jalla ka langit. Saur orang-orang Yahudi qatalna Masih Isa ibn Maryam. Ka abdi sadetos maehan Isa bin Maryam disalib tuh. Kama sar Allah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Saur Allah Azza wa Jalla maranehna teh teu maehan ka Isa. Oge teu nyalib ka Nabi Isa. Tapi nu dipaehan sareng disalib teh jalma nu disarupakeun sareng Nabi Isa. Bal rafa'ahu Allah ilaihi. Bahkan Nabi Isa diangkat ku Allah ka langit. Dugikeun ka ayeuna. Makana teu aya kuburan Nabi Isa di zaman baheula mula. Karena naon? Sabab teu acan maut. Diangkat ku Allah ka langit, tur dugikeun ka ayeuna masih hirup engke di akhir zaman kalawan kakuasaan Allah Nabi Isa lungsur. Lungsurna di mana? Kamari kurang tos diterangkan di Menara Putih di sebelah wetankeun Damaskus. Lungsurna diapit kedua malaikat. Lungsurna pas tos qomat bade salat subuh. Harita kaum muslimin teh tos dikepung ku pasukan Dajjal laknatullahi alaih. Tos dikomatkeun bade salat subuh. Ninggal Nabiullah Isa lungsur, imam kaum muslimin harita, sapalih ulama netelakeun ieu Imam Mahdi, netelakeun ya ruhallah taqaddam. Wahai ruh Allah, mangga anjeun majeng jadi imam. Nah, dimaksud ruh Allah teh saha? Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Kumasar Nabi Isa la taqaddam anta. Ente anjeun anu maju jadi imam. Sabab sabagian anjeun jadi imam kanggo sabagian anu sanesna. Ieu kamuliaan ti Allah kanggo umat ieu. Akhirna imam kaum muslimin eta mingpin salat subuh, Nabiullah Isa ngamakmum di pengkereunana. Beres salat buka gerbang, dibuka gerbang, saat terus dibuka gerbang breh teh
aya saha Dajjal sareng pasukanana. Barang Dajjal ninggali Nabi Isa maka sadayana tubuhna awakna teh meleleh. Naon meleleh bahasa Sundana? Leeh, ibarat sanes plastik uyah anu dikeuman ku cai. Nya, sakedik sagandu uyah coba bayangkan keum ku cai. Kumaha akhirna eta si uyah teh hancur sakedik demi sakedik. Terus perbet lumpat sakalumpat lampet ti buburanjat ti paparatitnya lari terbirit-birit. Sabab naon? Sabab sieun ku Nabi Isa. Lamun teh mah diantep kitu maka pasti Dajjal bakal paeh. Ulah maut lah ka Dajjal ya. Pasti bakal qaid. Tapi Allah alim ngantep Dajjal paeh ku cara kitu. Diudag terus ku Nabi Isa dugi ka hiji tempat namina Babul Lud, Pantok Lud. Terus tiasa lumpat deui dirinya tos leuleus tos lungseh beres we ditombak ku Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Darahna mancaura ka mana-mana. Paeh dipayudeun pengikutna nya. Tah jadi anu tiasa maehan Dajjal mengukur saha Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Katinggal fitnah Dajjal luar biasa hebatna ya. Mudah-mudahan orang tengalaman papangih sang Dajjal tur upami orang ditakdirkeun ngalaman, mudah-mudahan Allah nyalametkeun orang tina fitnah Dajjal ieu. Kumaha carana supaya orang teu kakenaan ku fitnah Dajjal nalika orang pendak. Tapi mudah-mudahan ulah ya. Tapi ia kudu diajarkan ke anak incu orang. Teras. Ulah dugikan kaya omongan. Memangna teu aya deui topik nu sanes. Dajjal mah irahawa. Tuh seueur topik anu langkung penting. Aya deui kan aya nu nyaris nu kitu. Ieu ucapan bahaya. Sabab patoja ieu sareng naon anu dilakukan ku para nabi. Ma min nabiyyin illa hadzara ummatahu anid dajjal. Teu aya hiji ge nabi kajabi sadayana nabi teh masian wanti-wanti peringatan ka umatna ngeunaan fitnah dajjal. Tingawitan Nabiullah Adam terus dugikeun ka Nabi Isa kalebet Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal di zaman nabi-nabi baheula teu kaalaman Dajjal. Tapi ngingetkeun umatna. Tah zaman Nabi Adam dugikeun ka Nabi Isa, Dajjal teu kaluar. Maka pasti Dajjal teh kaluarna di kalangan umat ieu. Nabi nuju hirup Dajjal teu can kaluar wae, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tos masihan kiat naon cara ya resep cara kumaha carana supaya orang teu kakenaan ku fitnah Dajjal. Ku Nabi sallallahu alaihi wasallam diajarkeun ka para sahabat, ka muridna tabiin ka tabiun tabiin terus ka para ulama terus dugikeun ka zaman orang. Kurang ge kana diwariskeun ieu pengetahuan ngeunaan fitnah Dajjal. Ulah dugikeun ka anak incu orang poekeun pas penak teh sareng Dajjal olohok ngembang kadu kaget sabab teu terang. Kurang kedah diwariskeun nya. Kumaha carana supados tiasa salamet tina fitnah Dajjal. Kahiji supaya salamet tina fitnah Dajjal nguatkeun iman sareng amal soleh, nguatkeun ilmu ngeunaan agama, iman sareng amal soleh, sehingga nalika tepang sareng Dajjal urang teh langkung sae pegat nyawa tibatan jadi pengikut Dajjal. Aya hiji pemuda nu disebut a'dhamu syahadatan min ummati,
panghebat-hebatna jalmi anu maot syahid di kalangan umat kami. Pemuda eta teh nguping Dajjal teh disamperkeun. Oh, ciri-cina jelas. Teras netelakeun kuring yakin anjeun teh Dajjal anu ku Nabi SAW diperingatkeun. Teras kabalarea ka pengikut Dajjal didakwan ulah jadi pengikutna ieu teh Dajjal. Bahaya, cilaka. Akhirna ku Dajjal teh ieu pemuda dipaehan. Teras dibagi dua. Teras dipisahkan badanna teh. Saur Dajjal ka para pengikutna. Kumaha lamun ieu ku kuring dihirupan deui. Anjeun langsung yakin kuring teh pangeran leres. Akhirna Dajjal lempang di antara dua potongan tubuh pemuda ieu ngahiji deui celegedeg hirup deui. Satu hirup kumaha ieu pemuda nah iman jadi pengikut Dajjal. Maka pemuda ieu netelakeun demi Allah kuring langkung yakin yen anjeun teh benar-benar Dajjal sakumaha diperingatkeun ku Nabi SAW. Hei manusia ulah taat. Jadi pemuda satu dihirupkeun deui teh malah tambah menentang ka Dajjal laknatullahi alaih. Maka Dajjal berusaha ngalakukeun ikhtiar kanggo maehan deui ieu pemuda tapi teu tiasa. Akhirna dicepeng pananganana dicepeng sampeanana beleur dibalangkeun kana seuneu anu ngababela. Pengikut Dajjal nyangka ieu pemuda dibelewengkeun kana neraka na Dajjal. Sabab Dajjal gaduh surga gaduh neraka. Padahal hakikatna saur Nabi SAW ieu pemuda teh dibalangkeun ka surga na Allah Azza wa Jalla. Nya. Ieu ku sabab iman sareng amal solehna. Nya, pupuk iman pupuk amal soleh sehingga pas pepenak sang Dajjal teh langkung saya perlaya dugikeun ka mautna tibatan jadi pengikut Dajjal. Kedua, ta'awudz urang nyuhunkeun perlindungan ka Allah tina fitnah Dajjal. Baca tah dina salat khususna dina tahiyat satos innaka Hamidum Majid. Teras baca nyuhunkeun perlindungan ka Allah ti 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr min azabil nar wa azabil jahannam wa azabil qabr wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wa mat wa min fitnatil masihid dajjal. Ya Allah abdi nyalindung ka anjeun tina adab syukran kubur, tina azab neraka jahannam, tina fitnah kahirupan sareng fitnah maut, sareng abdi nyalindung tina fitnah al-masihid dajjal. Baca dina salat. Eta nu diajarkeun ku Nabi SAW. Kenging teh dibaca di luar salat kenging satos beres salat badat wirid urang ngadoa salah sawis doana ieu. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Kenging dibaca. Tanu kahiji. Kaduana lamun orang nguping berita tentang Dajjal enggal-enggal tebihan ulah disamperkeun, enggal-enggal lumpat ngahindar. Kama zaman kiwari aya teknologi kakuping aya Dajjal di Jakarta, ulah di ka Jakarta. Kakuping Dajjal bade ka Bandung, enggal lompat tuh ka Tasik ngalih sakula warga, nya kabur. Nguping udag ka Tasik, enggal ka Cianjur, deui berarti. Sareng saterasna, nya ulah nyabi-nyabi disamperkeun sabab aya oge pemuda yakin ku iman sareng ilmuna nyamperkeun ka Dajjal, bade merangan ka Dajjal.
Tapi pas pependak sang Dajjal ku hebat-hebatna fitnah sang pengaruh Dajjal, ia pemuda tunduk taluk teras jadi pengikut Dajjal laknatullahi alaih. Ya. Ulah dugikeun ka kitu. Dumasarkan hal eta lamun anjeun nguping berita tentang Dajjal, maka enggal-enggal hindarkeun ku anjeun satebih-tebihna. Eta anu katilu. Kaopatna lamun tiasa ya enggal angkat ka Mekah sareng ka Madinah. Sebab dua kota anu dijaga ku para malaikat dipiwarang ku Allah sehingga tetiasa dilebetan ku Dajjal. Dua kota eta diharamkeun kanggo Dajjal, kanggo lebet ka dua kota eta, maka aman jalmi-jalmi nu aya di dua kota eta. Ya, eta kaopatna. Nu kalimatna nu terakhir, bacakan surah Al-Kahfi minimal 10 ayat anu ngawitan. Makana hafalkeun ku urang surah Al-Kahfi. Salami ieu kan urang rutin maca surah Al-Kahfi setiap dinten naon? Dinten Jumaah atau napi malam Jumaah mangga baca surah Al-Kahfi. Dinten Jumaah oge mangga baca surah Al-Kahfi. Kajabi tiasa nyalametkeun urang tina fitnah Dajjal. Oge surah Al-Kahfi eta bakal janten cahaya kanggo urang dugikeun ka Jumaah salajengna. Ya, baca surah Al-Kahfi hafalkeun minimal 10 ayat pertama. Maka pas pendak sang Dajjal kari bacakeun surah Al-Kahfi. Sanes surah Yasin, sanes ayat kursi, sanes Al-Falaq, An-Nas sareng Qulhu kanggo mayunan Dajjal mah. Ayat-ayat nu tadi mah kanggo mayunan setan di kalangan bangsa jin. Mangga upaya bangsa jin mah bacakeun ayat kursi atau ayat nu mana wae dina Al-Qur'an, terutama ayat kursi. Tapi Dajjal mah sanes bangsa jin. Tapi bangsa naon? Bangsa manusia. Lamun setan ti kalangan bangsa manusia moal mempan ku surah ku ayat kursi umpamana aya jalma kafir jahat eta setan. Bacakeun ku urang ayat kursi. Kaduruk moal hare-hare we nya. Tapi lamun ka bangsa jin nerapna ka cida nya. Tah ka Dajjal sanes ayat kursi, sanes surah Yasin, sanes Al-Falaq, An-Nas atau napi nu sanesna, tapi surah Al-Kahfi minimal 10 ayat anu pertama. Tah eta 5 poin atau 5 cara supaya orang selamat tina fitnah Dajjal. Kahiji iman sareng amal soleh. Kaduana ta'awudz ka Allah, nyuhunkeun perlindungan ka Allah. Katiluna ngahindarkeun diri, nebihkeun diri ti Dajjal satebih-tebihna. Kaopatna upami tiasa mah angkat ka mana? Ka Mekah atau napi ka Madinah. Tapi ribetnya kadah kana pesawat, kadah ngadamel heula paspor, kadah ngajukeun heula visa gitu tanya. Terus meureun Mekah Madinah ge kabujeng pinuh ku jalmi-jalmi anu sararakat ka ditunya. Moal ka bagian tempat. Orang mah pasti dia bade ka Jakarta lagi kana bus. Supir bus na Dajjal. Atau pengikut Dajjal meureunnya. Tah maka hafalkeun surah non tadi Al-Kahfi minimal 10 ayat pertama. Tak urang ayeuna zaman di mana Dajjal tacal muncul. Maka enggal-enggal ngalakukeun amal soleh. Saat munculna Dajjal meribet. Orang kadah kakaburan. Ya. Orang kadah ulah alih. Tur ieu mangaruhan kana naon? Kana amal ibadah, amal soleh nu ku urang dilakukeun. Eta anu bahaya mara bahaya nu kagenep. Nu katujuhna
awis sa'ah atanapi kiamat. Maksana hancurna alam jagat raya ieu. Sebab kiamat teh adha wa amar, langkung dahsyat dibanding sadayana musibah nu aya di alam jagat raya ieu. Naon sih musibah anu paling hebat nu kantos kaalaman? Mungkin banjir di zaman Nabi Nuh. Sadayana kakeum dugikeun ka gunung oge kakeum nya. Atanapi gempa bumi di mana di Jepang atau di mana anu dugikeun ka 8 skala Richter harita. Sadayana bangunan ambruk, taneuh bareulah, banjir tsunami luar biasa kitunya. Eta teu aya nanaonna dibanding kiamat. Di kiamat masa mengukur di alam di bumi nu ku urang ditincak iya, tapi planet, bintang, matahari, bulan sadaya pating jelegur di arah radu. Bumi oge musnah hancur. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Nya, nalika bumi digoncangkeun sagoncang-goncangna, terus bumi teh ngutahkeun sagala eusina. Naon anu aya dina perut bumi dikaluarkeun sabab hancur belah. Belahna teh sanes belah retak hungkul. Hancur sadayana nya. Dugikeun ka sadayana kahirupan musnah. Nah kan disebutkan yen dinten kiamat adha. Adha teh hartosna dahsyat, langkung dahsyat wa amar oge langkung pait, langkung ngajadikeun urang sadayana menderita nya. Allah ngadawuh dina Al-Quran surah Al-Qamar ayat 40 balis sa'atu mau'iduhum was sa'atu adha wa amar. Tapi kiamat anu dijanjikan ka manusia tur kiamat teh langkung hebat, langkung dahsyat, tur langkung pait karasana ku manusia, ku sadayana makhluk. Tong boro manusia, tong boro jin, para malaikat oge sieun, binatang-binatang oge sieun ku kiamat eta teh nya. Sadayana makhluk upami sumping dinten Jumat sieun. Naon sababna? Sieun dinten Jumat eta teh kajadian kiamat. Sebab kiamat moal kajadian kajabe dinten naon? Dinten Jumat. Ngan orang teu terang Jumat nu mana Jumat iraha. Orang tos ngalangkungan ribuan kali Jumat. Alhamdulillah teu acan kiamat. Tah tos ditangtoskeun dintenna dinten Jumat. Tapi teu terang Jumat iraha. Tanggal sabaraha, tahun sabaraha. Orang teu terang. Tapi nu jelas dinten Jumat. Maka pas setiap Jumat sumping sadayana makhluk sieun. Kalebet binatang sieun. Marana dipasian ilham ngeunaan Jumat teh hadinten nalika terjadina kiamat. Nya, kabodi para malaikat. Setiap dinten Jumat sieun, buah-buah Jumat ayeuna, buah-buah Jumat ayeuna, kajabi dua makhluk nu teu pernah sieun ku dinten Jumaah. Sadua makhluk eta teh jin sareng manusia. Urang makan pas subuh-subuh dinten Jumat seuseurean kan? Happy-happy we urang mah. Sanes eta dinten Jumat makhluk nu sanes mah sieun buah-buah Jumat harita kiamat. Urang mah cengengesan we nya. Ayeuna dinten naon? Dinten Rebo tah dua dinten deui. Anggar urang mah seuseurean. Dinten Jumat teh sanes deg-degan, sanes sieun, sanes tegang kusumpingna dinten Jumat. Sabab orang teu sadar tur orang masih ngagaduhan keyakinan ahmal Jumat ayeuna ye kejadian kiamat. Adi makhluk anu sanes makalintang sieuna nya. Taya 7 mara bahaya, 2 di antawisna nu kurang dibahas dina dinten ieu nyaeta kaluarna dajjal sareng kiamat. Anu panghebat-hebatna mara bahaya anu bakal ku kaalaman ku manusia nya.
Hadirin sadayana sekap sakia enjing-enjing ieu mah kapihatur urang masih ngagaduhan sesa waktos kanggo tanya jawab ka Cepi di studio mangga nyangakeun kanggo mandu acara tanya jawab sareng pendengar sareng pemirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wassalam. Mangga Cepi. Hatur nuhun Ustaz, syukran jazakallahu khairan kanggo Ustaz Abu Haidar kanu atos masihan materi kajian paratos mangga anu bade nelpon. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Ustaz, Abdullah di Cimahi bade naroskeun payun mana Ya'juj sareng Ma'juj gitu. Dina perkawis masih Dajjal gitu. Syukran Pak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Abdullah di Cimahinya, barakallahu fiik. Patarosana payun mana Dajjal sareng Ya'juj Ma'juj. Payun Dajjal. Dajjal teu pependak sareng Ya'juj Ma'juj. Tapi Nabi Isa ngalaman dua zaman ieu. Nabi Isa pependak sareng Dajjal, tur numaihan Dajjal. Nabi Isa oge ngalaman zaman Ya'juj sareng Ma'juj. Ya. Jadi keluar Dajjal dulu, ada Dajjal heula. Terus Dajjal 40 dinten lungsur Nabi Isa maihan Dajjal. Akhirna beres fitnah Dajjal. Tanya. Terus Nabi Isa mimpin kehidupan manusia. Di zaman Nabi Isa taya anu kafir, sadana iman. Sabab lamun aya jalmi anu kafir pasti bakal maut. Ku ngambe seungitna badan Nabi Isa. Tur seungitna badan Nabi Isa tiasa kaambe satungtung pandangan manusia. Asal katinggal Nabi Isa ti katabihan maut. Kemargi kitu teu aya anu kafir, harita mung aya kaum muslimin. Tur kahirupan harita kalintang sejahteraana. Dugikeun ka Allah merintahkeun Nabi Isa candak sareng pengikut anjeun ka gunung. Sabab kami bakal ngaluarkeun hamba-hamba kami etanya Ya'juj sareng Ma'juj. Hai ayeuna teh Ya'juj sareng Ma'juj masih naon? Masih dikurung di hiji tempat. Ya'juj Ma'juj sanes dua jalmi tapi dua bangsa. Anu kalintang suur tur oge jahat nakacida. Jalmi anu sanes bangsa manaha dipaehan. Nya dugikeun ka Allah hiji waktos ngaluarkeun Ya'juj sareng Ma'juj. Masih dikurung di antara dua gunung. Saha anu ngurungna? Dzulqarnain. Hiji raja penguasa muslim zaman baheula mula. Tebih samemeh zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak aduikeun ka ina masih kakurung. Ya'juj Ma'juj masih ngagali terus. Unggal dinten. Pas bade tembus kabujeng reup wengi. Sareng pamimpinna istirahat, enjing orang teraskeun. Arwi hasil galianana ku Allah ditutup langkung kuat tibatan samemehna. Atau enjingna teh tingawitan deui. Kitu sareng kitu terus. Dugikeun ka hiji mangsa nalika Allah bade ngaluarkeun marahnenana pas bade tembus reup wengi pamimpinna netelakeun enjing orang teruskeun deui insyaallah. Nganggo insyaallah. Akhirna Allah tenutup deui hasil galianana. Kusabab insyaallah. Enjingna kanton sakedik deui brol jebol akhirna kalaluar. Nya. Maehan sadana makhluk anu kapendak boh jalmi boh binatang. Aya hiji laut Tibriyah anu caina tawar kadinya awal rombongan awal kali diut rombongan akhir teu kabagian. Cai salaut bayangkeun. Skumaseurna eta jalmi nya.
Dugikeun ka Nabi Isa sareng pengikutna di orang nyingkir ka gunung nyumput. Ulah naon namina teh bentrok sareng Ya'juj sareng Ma'juj. Tas teu aya lawan di alam dunia ieu Nabi Isa sareng rombongan teh kapendak sarmanehna urang tos naklukeun maehan sada makhluk nu aya di muka bumi yuk ayeuna urang paehan naon nu aya di langit. Akhirna ieu Ya'juj Ma'juj mentangkeun panahna ka luhur. Pelesur duka sabaraha ribu juta panah ka luhur. Kaku kawasan Allah nalika eta panah murag deui ka handap pas murag teh bari baloboran ku getih. Ya'juj Ma'juj netelakeun nu di langit oge tos pararaeh ku urang ye garetihan. Tah nalika mangsa kitu Ya'juj Ma'juj hiji komunitas anu kuat suur teu aya layan tetela hancurna teh ku makhluk alit tur lemah. Nyaeta naon? Bilatung-bilatung anu tumbuh tina tengkukna, tina naon tengkukna teh pundukna. Nya. Ta eta bilatung teh ngahakan daging-daging Ya'juj sareng Ma'juj. Kabayang gogorempalannya. Dugikeun ka sana perlaya. Sementara Nabi Isa sareng pengikutna masih ngahod-hod nyumput di guha. Tah, pas teu lami hiji jalmi nekad kaluar ningali uluh tos teu aya. Ya'juj Ma'juj tos perlaya sadayana. Atuh gogorowokan alhamdulillah. Tapi teu tiasa ngalengkah ka mana-mana sabab naon? Sadayana taneuh teh pinuh ku mayit-mayit Ya'juj sareng Ma'juj anu tos dihakan ku bilatung-bilatung. Kantun tulang-tulangna nya kabayang bauna, bau bangkena. Akhirna Allah Azza wa Nabiullah Isa ngadoa ka Allah sareng kaum muslimin, Nabi Isa sareng kaum muslimin ngadoa ka Allah supaya eta bangke serpihan daging tulangna teh dibersihan. Lamun ku jalmi mah moal kabedag, moal kageroh ku suur-suurna nya. Akhirna Allah Subhanahu wa taala ngutus pasukan manuk. Sanes manuk ababil ieu mah, manuk nu sanes terus nyambran sesak daging, sesak tangkorak, sesak tulang-tulang anu pasolengkrah terus dipicen ka tempat anu ku Allah Subhanahu wa taala dikehendaki. Nya. Satos eta Allah ngalungsurkeun hujan anu kalintang derasna, naon deras bahasa Sundana, anu kalintang lebatna, ngagebretna, nyapuan sesa-sesa getih sareng daging Ya'juj Ma'juj. Bersih deui nya. Bersih deui tah ti harita Nabiullah Isa mingpin kahirupan kaum muslimin sejahtera nya. Jadi urutannya Dajjal, terus Nabi Isa, terus Dajjal paeh. Jadi Dajjal teu pependak sareng Ya'juj dan Ma'juj. Sareng Nabi Isa mah pendak. Kapan dipaeh nu maehan mah Nabi Isa. Tapi sareng Ya'juj Ma'juj teu pendak. Dajjal heula, Nabi Isa terus Ya'juj sareng Ma'juj ya. Wallahu a'lam. Kanggo urang aya pangaosan ngeunaan tanda-tanda kiamat ageng dipusdai setiap dinten Salasa kasabaraha katilunya. Dipusdai tah kamari urang tos ngabahas Nabi Isa tapi teu acan paratnya. Mangga halaladir dina Salasa katilu nu bade dongkap. Wallahu a'lam. Mangga deui Cepi. Syukran Ustaz kana waloranana. Patarasan nu salajengna ti Arif di kebon kopi. Assalamualaikum Ustaz. Bade tumaros perkawis hadis ngeunaan kautamaan maca surat Al-Kahfi dina dinten Jumat. Nu dimaksad dipasihan cahaya ti Jumat dugi ka Jumat nu bade dongkap teh naonnya Ustaz? Syukron barakallahu fiik. Mangga. Iya wa fika barakallahu. Maca surah Al-Kahfi bakal nimbulkeun cahaya antara Jumat dugikeun ka Jumat anu bade dongkap.
Patarosan saya naon dimaksud cahaya. Ya, para ulama neretelakeun di antara Imam An-Nawawi na kitab Syarah Sahih Muslim, yang dimaksud cahaya di dieu teh ilmu atanapi hidayah. Hidayah irsyad sareng hidayah taufiq. Ya jalmi bakal langkung digampangkeun kanggo ngalakukeun ibadah sareng amal soleh. Digampangkeun kanggo memahami ilmu, digampangkeun kanggo dientengkeun kanggo ngahadiran majlis-majlis pangaosan. Maka ibadah ieu jalmi insyaallah langkung sae tibatan samemehna. Lamun ieu jalmi maca surah Al-Kahfi nya janten nulis maksud nurun atau cahaya antara dua Jumat maksudna hidayah bahwa hidayah irsyad wa dilalah mangrupi ilmu bahwa hidayah taufiq wallahu a'lam. Mangga deui Cepi. Syukran Ustaz kana walaranana. Ti hamba Allah di Cimahi Ustaz na leres Imam Mahdi teh tos aya, teras upami tos aya urang kedah baiat ka anjeunna. Mangga Ustaz. Nu ngaku Imam Mahdi seueur pisan ngarebu di Indonesia oge tos sabaraha puluh meureun nya. Tapi eta mah Imam Mahdi anu palsu. Ya, Imam Mahdi anu salesna teu acan muncul. Sebab aya sababaraha fenomena sosial sareng politik anu bakal kajantenan samemehna Imam Mahdi muncul. Fenomena teh harusna kejadian anu luar biasa. Ya. Eta teu acan kaalaman. Mangrupi peperangan dahsyat antawis Islam sareng Nasrani di hiji pihak ngalawan agama-agama sanes di pihak anu sanesna. Ge bakal kejadian Islam sareng Kristen ngahiji. Merangan agama anu sanesna. Kenging weh tah. Satos beres kenging saur orang Nasrani hidup salib. Saur orang Islam Allahu Akbar. Sentimen agamana muncul dar teh perang deui. Ya. Tur kaum muslimin kenging seluruh dunia ieu dikuasai ku kaum muslimin. Eta dipimpin ku Imam Mahdi. Urang tos pernah ngabahas ngeunaan Imam Mahdi. Ciri-cirina tos diterangkeun namina saha? Namina sami sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapakna oge sami sareng bapakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Mahdi namina Muhammad bin Abdullah, bangsa Quraisy nya. Ciri-ciri fisikna diterangkeun. Yen pangambungna mancung. Kulitna rada beureum, semu beureum nya. Teras anjeunna bangsa Quraisy, orang Mekah, bangsa Quraisy, dadana bidang. Janggotna lebat. Tah, eta ciri-ciri fisik. Jadi lamun umpama jalmi anu ngaku ti orang Sunda, Imam Mahdi tos muncul. Di mana orang Quraisy sanes orang surat coret. Namina saha? Namina Asep bin Aden. Sanes gitunya. Tinggal di pangambungna pesek. Sanesnya. Jadi ciri-ciri fisik, boh nami, boh turunan tos diterangkan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tur jalmi eta teu acan muncul dina kahirupan manusia dugikeun ka ayeuna. Nu ngararaku mah pasti seueurnya ngarebu gitu. Tapi jalmi bodoh mah seueur we nu katipu ku ieu jalmi nya. Wallahu a'lam bissawab. Mangga deui. Syukran Ustaz kana walaranana. Salajengna ti hamba Allah di Batu Jajar. Assalamualaikum Ustaz. Nah leres gambar mata satu teh simbolna Dajjal. Kumaha hukumna upami ngiri ngadamel ngabangun bangunan anu upami ditinggal ti luhur katinggalna mirip mata satu eta. Barokallahu fiik Ustaz. Ya wa fika barakallah. Sana simbol Dajjal tapi memang Dajjal matana hiji. Tapi sanes di tengah-tengah dina tarang. Biasa letak namanya tapi hiji nu kanan dayaan mengukur di kiri hiji. Ya. Tak eta sanes simbol tapi fakta geunaan Dajjal siga kitu.
Tah, ayeuna kumaha lamun ngadamel bangunan katinggal ti luhur siga mata Dajjal. Ieu mah rekayasa Yahudi kanggo mojokeun umat Islam. Sebab persis kitu bangunan Ka'bah. Masjidil Haram upami cenah ditinggal ti luhur tidak pesawat nganggo satelit atau kumaha lah katinggal siga mata satu. Eta mah naon namina teh cok-cok galicok. Ya, naon dicocok-cocokkeun. Sadayana tiasa direkayasa kanggo mojokeun umat Islam. Naon wae nu tiasa mojokeun umat Islam dilakukeun. Tur sumber utama kanggo umat Islam Quran hadis. Quran hadis eta di belok-belokkeun, di rubah-rubah sareng sagala rupa eta. Tapi Allah bakal ngajaga kamurnian tina Al-Quran ieu. Kaduana tempat lahirna Islam. Di mana? Di Mekah sareng di Madinah. Eta we ancurkeun, awon-awonkeun, maka Islam bakal awon. Katilu negara anu jadi simbol agama Islam. Negara hiji-hijina anu nganerapkeun aturan Islam dina sagala segi. Aya hiji dua penyimpangan pasti dan amina ge jalminya. Tapi secara umum, hiji-hiji negara menerapkan hukum Islam di mana? Saudi. Ya, makanya kau ngancurkan Islam, awan-awankeun we negara Saudi. Awan-awankeun we Mekah sareng Madinah. Awan-awankeun we Arab, segala nu berbau Arab pojokkeun we lahnya. Islam teh sanes Arab kan gitu. Akhirna bahasa Arab dirobah. Akhirna salat bacaanana kusabab bacaan bahasa Arab robah we kana bahasa urang. Kapungkur di Turki pernah kitu nya. Aku Kemal Atatürk disebut deislamisasi, penghancuran nilai-nilai Islam. Dugikeun ka adzan oge diterjemahkeun kana bahasa Turki nya. Ulah aya bahasa Arab kau ngancurkeun Islam. Sanes kau ngancurkeun Arab. Tah di urang ayeuna aya Islam Nusantara. Kau ngabedakeun jeung Islam Arab. Akhirna naon? Aya tos viral dina video dina YouTube, salat diterjemahkeun. Nya, adzan diterjemahkeun kana bahasa orang. Santa teu sah. Terjemahan Quran sanes Quran. Coba ayeuna nya alhamdulillahirabbil alamin. Eta Al-Qur'an. Terus orang baca terjemahan segala puji kagungan Allah anu menguasai sadayana alam. Eta Quran sanes. Tong borok kitu ayeuna terjemahkeun ku tina bahasa Arab kana bahasa Arab deui. Contohna alhamdulillahirabbil alamin diterjemahkeun atanapi diungkapkeun ku bahasa Arab tapi susunan kalimatna sanes kitu. Contohna as-sana'u 'ala Allah rabbul malikul makhluqat. Eta bahasa Arab. As-sana'u 'ala Allah rabbul makhluqat. Hartosna alhamdulillahirabbil alamin eta teh. Taina as-sana'u 'ala Allahi rabbil makhluqat nah Al-Qur'an sanes tapi bahasa Arab tur terjemahan tina alhamdulillahirabbil alamin. Jadi as-sana'u 'ala Allahi rabbil makhluqat sanes Qur'an. Sanes bahasa Arab tur hartosna sami sareng alhamdulillahirabbil alamin. Jadi Quran mah nya lafadzna nya maknana. Lafadzna digantos sanes Quran deui. Jadi lamun Al-Fatihah ku urang dibaca dina salat ku bahasa nu sanes, bahasa Indonesia, bahasa Sunda, bahasa Inggris, terjemahanna dibaca dina salat teu sah. Sanes sebab sanes maca Al-Fatihah. Sanes maca Quran anu eusina Fatihah tapi terjemahanana terjemahan sanes wahyu sanes Quran nya. Jadi teu kenging sama sekali. Nah ayeuna upaya jalmi kanggo ngaruksak Islam gampang, ancurkeun reputasi para sahabat Nabi, diungkit-ungkit kabobrokanana, dikarang-karang riwayat-riwayat palsu anu nuduhkeun para sahabat teh
gila harta, tukang ngabohong, sareng ngarobah Al-Quran, seperti dilakukan ke orang Syiah ahlakahumullah. Namun para sahabat tos tadi percaya di kaum muslimin, berarti mau percaya karena Quran, mau percaya karena hadis. Da Quran sareng hadis teh dugina ka urang teh ngalangkungan para sahabat. Sahabat tadi percaya Quran sunnah nage diragukan kana teh nya. Karena Allah ngajaga kamurnian Quran nya. Terus pojokeun we Mekah sareng Madinah, pojokeun we bahasa Arab, pojokeun we akidah sareng pemahaman orang-orang Arab. Maka lamun orang Arab, bahasa Arab, Mekah Madinah tos ancur tos teu dipercaya, maka Islam be bakal diragukeun. Tah kalebatnya simbol mata satu mangrupi simbol Dajjal teh eta teh lamun Masjidil Haram difoto ti luhur persis mata Dajjal. Di karang-karang eta mah. Nya, di karang-karang nya kanggo mojokeun kaum muslimin. Jadi eta teh upaya nyata kanggo ngaruksak ajaran Islam kumaha we carana. Kanggo ngarusak Islam sang umat Islam ayeuna ancurkeun we citra baik negara Saudi nu mangrupi simbol negara Islam hiji-hijina di dunia nya teu aya deui selain Saudi. Saudi ancur, Islam na ancur. Saudi namina tos teu dipercaya di awon-awon, maka Islam oge bakal awon. Ta eta tah makana jalmi-jalmi anu nyinyir ka negara Saudi, nyinyir teh naonnya sentimen gitu nya. Eta teh tos aya kabencian katesukaan kana ajaran Islam tanpa disadari kumaranehanana. Wallahu a'lam bishawab. Terakhir Cepi, mangga Ustaz hatur nuhun kana walaranana. Patarosan salajengna ngalangkungan SMS. Ustaz ngeunaan fidyah ya Ustaz. Istri abdi nuju menyusui, fidyah Ramadan pulsa sasi sareng haidna oge kedah kedah fidyah Ustaz mangga. Talat atuh Ramadan ge atosan. Mohon mangga fidyah upaya dukeun kaina teh asan ti ayeuna saengal mungkin mediahan istrina anu kabari menyusuinya saengalna langkung saya ulah di tunda-tunda ya. Kitu cekap heula sakitu nu kapihatur waktosna parantos saep insyaallah urang tepang deui dina dinten Rebo anu bari dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.